Naon maksudna? Weh, aki-aki. Gagah-gagah. Incu dinya si kuncung eta mah diganti majalah bobo anjing si kuncung. Arek dijodohkeun jeung budakna lanceuk teuing. Bajing. Oke, heula abah teh kudu neangan tangkalna heula tuh bajing deh. Udah kudu aya tangkalna ngurus bajing teh. Atuh kayaknya kayak tangkalna ku abah pang ieu pang melakeun tangkalna ngurus bajing malah. Abah nih gak nyeri cangkeng turun turun. Heeh tuh bah. Turun turun itu cangkeng abah teh gak nyeri ieu. Di sawah liling nya. Iya di sawah ling ngelingnya. Tuh ngali lah suasana sore ngeling lah. Jang, itu saha itu? Bah itu mah amang amang nasi kuntul. Oh, itu teh. Mang nu kamari teh ya gitu. Nah, jang itu mah. Mawa budak awewe ngakod teh. Heeh, eta teh bah ada nasi kuntul, gelisnya. Heueuh nya, geulis kitu. Jang maneh resep? Resep atuh bah da geulis. Oke atuh abah ngobrol jeung mangna nya. Wih, aya aki-aki anjing. Mah bener ini ieu mah euy. Aing we basa kamari aki-aki mangprang anjing. Itulah, balik deui. Itu aya aki-aki bedegong euy. Ayo, Ling. Rumah lagi, Ling. Ieu nganun balik deui. Ka dieu. Naon aki-aki? Gura-gero wae. Aing aya balik deui, naon ka dieu atuh? Aing balik ah. Ka dieu ngobrol sakedeung. Ngobrol naon atuh aki-aki? Sok tah bener. Aki-aki teh. Turu ka dieu, bener-bener ka dieu. Rek ngomong naon deui atuh aki-aki? Urang mah geus mung urusan deui jeung di dinya mah. Lieur ah. Lain, eta nu diakod saha? Alo aing gitu. Arek naon nanya-nanya. Segala. Aing Aki-aki. bejakeun ka lanceuk di dinya urang bebesanan. Naon bebesanan? Teu harayang teuing aing mah. Bebesanan jeung aki-aki tah. Si ieu incu di dinya. Mung teuing aing mah. Moal dibejakeun. Rek naon si gaju ngajak ribut deui ka aing atuh. Naon? Nepikeun ka ngadat kitu. Ieu si kuncung na ge tilikeun gagah kieu atuh. Deuk kumaha? Ling ling ling, turun lah ling. Kek, turun lah ya, om ya, ya musuh gerot ya. Iya. Naon maksudna? Weh, aki-aki. Gagah-gagah. Incu dinya si kuncung, eta mah diganti majalah bobo anjing si kuncung. Arek dijodohkeun jeung budakna lanceuk uing. Arembung teh jeung aing mah mending keneh. Sok jeung aing mah sportif lah, arek mah sok. Aing cimande teh anjing sok. Buru aya kawani teh. Naon? Mana itu make mah? Memang aing teu wani. Kikieuan teh. Mut kitu teh. Hek sia, aki-aki. Tungguan heula sia dieu. Ka dieu. Di dieu aing tungguannya, tungguan di dinya. Aing ge beja heula ka lanceuk aing. Mau wani-wani arek ngajodohkeun kalau aing. Ku aing mah diizinan ajan ku lanceuk dieuhkeun ge. Ayo, hey, ling, ling. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Eh, aki-aki. Rek naon ka dieu? Keur istirahat aing teh keur sare dieu teh. Reuwas ketrok aya naon ka dieu? Oh, pisan atuh. Tadi teh ka lanceuk di dinya, teu datang-datang. Oh, rek lanceuk urang. Kayak tunggu heula. Urang di geruan. Kang, aya nu neang ka Akang tuh, aki-aki. Teuing rek naon? Ka dieu, Kang. Saha nu neangan urang? Tuh, Di mana jelemana? Huh, ding. Musuh gerot aing nu baheula ieu mah ieu. Langsung musuh gerawat ieu mah yo. Aya naon si Opung ka dieu? Ding. Gerot teh jeung aing ieu mah. Mun si penasaran ngene ka dieu we. Jih, itu gerot aing baheula ieu mah yeuh.